Hujan ageng anu sabaraha waktos ieu lumangsung ngabalukarkeun mudal nacai saluran drainase anu aya di sepanjang jalan Maribaya Lembang, Kabupaten Bandung Barat. Sanesa ukur ngakibatkeun banjir cileuncang di jalan provinsi kasebat, nanging mudalna cai solokan oge kantos nyandak kalawan ngalirkeun sagala rupi limbah, sapertos limbah di tempat produksi tahu anu aya di jalan Maribaya, limbah runtah anu kacandak di area pasar Panorama Lembang, limbah di tempat pamotongan hayam sarta limbah sanesna. Mudalna cai solokan tinangtu ngaganggu kana aktivitas warga. Kumargi salianti rujit cai solokan oge kaangseuna bauna dugi ka lebet rorompok warga. Warga ngeluhkeun salian ngaraos kaganggu ku bauna ukuran drainasena oge alit anu antukna nalika hujan caina sering mudal ka jalan. Baru kali ini sih bau-baunya diduga sih akibat adanya pembuangan limbah dari mana gitu sehingga tercium oleh masyarakat di sini. Merasa terganggu enggak? Sangat terganggu sekali. Selain bau juga aktivitas warga sekitar juga terganggu akibat adanya genangannya sekitar 20-30 cm lah. Harapan kepada pemerintah agar jalan di sini dan drainasenya segera diperbaiki agar banjir kembali tidak meluap sehingga aktivitas warga kembali normal. Warga Lembang Mika harap drainase di sepanjang jalan Maribaya tiasa didangdosan ukurana diagengan sarta dijeroan. Salian eta limbah anu dipiceun ka solokan atanapi dialirkeun ka drainase saenggalna ditindak sangkan henteu ngaganggu warga. Alatan bauna anu ngaganggu kumargi kaangseuna dugi ka lebet rorompok warga. Di Kabupaten Bandung Barat, Alvin Iskandar ngawartakeun.